Mana rek kuliner lah. Anjing enggak boding ngajak cahaya euy. Ngomong keluar di imah euy. Si Cahya heueuh bener. Enek ka mana? Iya udah mulai dengan ke maghrib. Oh di Yaya udah di dari itu di mana? Bumi abis aya. Ayah Juga juga. ka bumi ya. Tade, sudah. Heeh. Para puasa. Heeh. Ngomong sini enggak boding lah. Ya, ya ulin. Ya. Ayo. Ya, ini puasa teh. Jadi kita sahur. Si Nana kemana? Tadi separuh di mana? Beli sahur sih. Beli si Nana. Kadieu. Baik lah, jadi betul Ayo buru, di imah buru. Bawa si Nana. Kunci mana? Iya benar. Buru ke. Si Nenek tadi subuh. Baik lah. Mau si Nana jauh kamar dulu, mau si Nana beli lah. Baiklah, cek ke langsung. Kita jadi saingan. Si anjing kena godin. Gelo anjing. Segar. Lu sini gua rusuk-rusuk. Buru. Buru ih. Anjing urea. Anjing nih kieu carana mah aing rek balik. Mana mau kok ngajak tadi gitu Gelo. Ulah aja mulai banyak ke si emak. Kayak beak udut jeung beak lagu. Yang ini aku karena di jalanan situ. Mau anu kieu euy. Ya we, kalem. Sama aja. Tadi tes dari si dia ya. Kenal sih. Da kada arareueut tadi mah bige diajakan. Nah teu pararuasa. Duka bima darek euy ya sieun. Cileupkeun budak puasa teh. Ai, arek mah gerak. Baru udah teh. Puasa ngomong subuh juga nu araranya sahur. Baru gerak. Ai, gerak. Sarek. Udah. Yaya! Yaya! Sia! Teu puasa sia! Yaya! Yaya! Puasa. Yaya! Puasa. Ya, sia mah. Ayah, Beja ka inung sia. Sia ka inung sia. Leo sia teu pararuasa sia, gede-gede. Bejaan ku kolot teh jiga nu nya. Sia di bejaan ku inung teh puasa jiga nu nya. Coy diajak poe lir. Diajak ku saha? Tuh si Ais. Ku aing budak sae eta teh. Tuh dekulin aja. Heuh, saruana jeung maneh gede-gede sia.